Saur ayah Cibeunteur saha jalma nu totorikohan teu apal jampe adus-adus acan wayahna kapireungpeunan. Saur Amanah Rawi keresek saha jalma teu acan apal jampe cecewok hartosna teu acan ngaos Safina Takrib Fatal Muin geus totorikohan wayahna saur ama keresek mah jindik. Jemaah sekalian, bahwa dalam terminologi pemahaman metodologi zikir sesungguhnya terdapat metodologi sampai 2000. Jantan paham dikir sadunia teh aya 2000. Sabaraha 2000. Yang kita tahu kan hanya Qadiriyah, Naqsabandiyah, Tijaniyah, Rifaiyah, Syadiliyah dan pecahan-pecahannya serta asnaf-asnafnya. Padahal secara umum dalam Tarbiyatul Aulad juz awal paham zikir sadunia teh sadayana 2000. Paham atau metodologi cara orang berzikir. Karena perintah zikir adalah perintah yang secara qat'i diperintah oleh Allah dalam Al-Qur'an. Sehingga kemudian metode-metode zikir berbagai macam lahir di dunia ini. Kita paham, orang sadaya tos maklum, ketika engkau qiyaman wa qu'udan wa ala junudihim, kita diperintah untuk berzikir kepada Allah. Maka lahir sadunia eta sadayana aya 2000. Dari 2000, yang paling penting dari 2000 pemahaman zikir ini, puncaknya di satu. Tina 2000 teh hiji nu pokokna. Naon nu pokok hiji teh? Nu pokok utama tina berbagai metodologi zikir adalah sidqut tawajuh. Sidqut tawajuh. Sidqut tawajuh. Benar, lurus dalam tawajuh. Mau menggunakan metodologi Sanusiyah, Rifaiyah, Idrisiyah, Tijaniyah, Rifaiyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Khalidiyah, Khalwatiyah. Silakan. Hanya prinsip dari berbagai metodologi zikir yang jumlahnya sadunia salarasna ayat 2000 yang kemudian nanti dikerucutkan menjadi yang disebut mu'tabarah. Kita semua paham bahwa thariqah adalah kesatuan amal zahir dengan amal batin. Jadi kalau bicara thariqah adalah bicara antara amal zahir, amal batin. Metodologinya tersebar luas di dunia ini, tidak bisa dibatasi satu kelompok, satu sekte atau satu komunitas. Tetapi seluruh komunitas metodologi zikir di dunia ini nu paling triogi, nu utamana adalah rek ngangge metode anaon ge kedah sidqut tawajuh. Sidqut tawajuh. Benar dalam bertawajuh. Pangersa Ang Yusuf di dia, abi teu raos di dia sareng di dia jeung abdi. Ang di validasi sareng urang doakeun mantena sing sehat walafiat. Beliau adalah sahabat saya. Beliau adalah yang sanad gurunya tersambung kepada guru-guru saya pribadi, kepada Al-Fakir juga punya guru yang sama dengan beliau. Dari mulai Amam Muhdi Citeko, Pleret Purwakarta, Riyadul Alfiyah tertua, sekurun seangkatan lebih senior daripada Mama Usman Sadang Riyadul Alfiyah. Dan di kampung halaman Al-Fakir, Riyadul Alfiyah Mama Sanja. Jadi saya sangat bahagia berkenan niki padang bulanan yang aneh gitu. Jadi di Sunda nembe aya istilah padang bulanan. Padang bulanan eta ngempel ngariu ngabumbang dina tanggal 14 cang bulan. Disebat padang bulanan. Dina sair suluk pesisir Sunan Bonang kantos nyarios. Mungpung padang rembulane, mungpung jembar kalangane, yo sora o sora iyo. Jadi ngaos teh kempel-kempel teh dina caang bulan masuk benten.
kacandak bingah gitu. Kacandak tentrem mana teh. Duka pada ningali bulana, duka pada eling kanu ngadamel bulana, Allahu a'lam gitu. Aya nu raos ningali bulana nembe emut ka Allah. Aya nu langsung emut ka Allah gitu nembe emut kana bulan. Urang apa emut ka bulan nembe emut ka Gusti. Nah, lumayan sakitu ge lumayan. Lumayan wusul keneh sakitu ge wusul keneh. Insyaallah sakitu ge sae. Sae bakal gancang jadi wali jadi gitu. Nu sesah jadi wali mah tukang pidato mau balik sesah. Sebab dina emutanana bahan pidato ini dia emutan. Sareng kori, tak kori ada sesah jadi wali. Margi ngempelkeun panjang napas jeung bahan makro. Iya saur Abuya Uci nyarios Kasim Kuring ji cina intam saya jadi wali. Kunaon ka haji? Saya suka manggil ka haji kalau sehari-hari di luar acara umum. Atuh cina mau balik menuju udag-udag nanti cina bahan pidato jeung bahan pi amplop. Sarua cina jeung kori ka aya Rajib harita Fikri Abdullah Fikri. Sarua cina jeung kori ngapalkeun makro we jeung ngurus napas panjang lain ngurus eling ka Allah. Begitu aya nu emut kana bulan nembe breh emut ka Gusti Allah. Aya nu langsung ka Allah nembe emut ka bulan. Sami usul. Ngan darajat nu saya mah ka Allah heula nembe ka makhluk. Contoh masalan sadunia nu tukang nyeun kopiah teh ngan saurang Ki Jaid. Di mana inget ka Ki Jaid, inget kana kopiah. Aya deui ningali kopiah, emut kana kopiah, inget ka Ki Jaid sebab nu bisa nyeun kopiah wungkul Ki Jaid. Eta sami. Sami eta kitu jadi ajar usul ka Allah. Mudah-mudahan usul urang ditampi ku Allah. Dah. Wangsul deui ada 2000 metodologi zikir. Paham dikir sebut kapungkur sepuh kapungkur nyebatna. Bahkan yang menarik ketika tahun 1900-an ba'da wafat Syekh Ahmad Khatib As-Sambasi, beliau bermukim di wilayah Jabal Gubes, engke sareng Syekh Ahmad Sanusi di Libya. Beliau sama-sama bermukim di Jabal Gubes, kapungkur di Jabal Gubes tempat para ulama-ulama khusus. Ketika meninggal Syekh Ahmad Khatib Sambas, ada dua tokoh murid yang paling menonjol. Pertama Syekh Abdul Karim Al-Bantani, yang kedua Syekh Talhah Cirebon. Nanti terjadi perdebatan apakah keduanya saling membeat satu sama lain atau tidak, nanti kita bedah pelan-pelan. Wangsul deui 2000 cara zikir ini mangga teh teuin bade rifaiyah, bade syadiliyah, bade satoriyah, bade ngangge nu manawe, nu penting sidqut tawajuh. Yang penting adalah sidqut tawajuh, syaratna aya 3. Seperti acan kena ngalugot anu bade nu dibagikeun nyuhunkeun abdi teu gaduh ieu fotokopiana. Tentang nyuhunkeun. Hilap. Sidqut tawajuh syaratna aya 3. Sidqut tawajuh syaratna aya 3. Sidqut tawajuh syaratna aya 3. Hiji sakumaha kasauran Syekh Athaillah dina hikam. Al-a'malu suwarun qaimatun. Kada ikhlas. Kada naon cenah? Ikhlas. Syarat sidqut tawajuh bener tawajuh teh hiji kada ikhlas. Kada naon cenah? Ikhlas. 2 syarat sidqut tawajuh teh kedah leres dina sagalana. Leres mun salat teh mah abdasna. Leres kitu praktek-praktek kitu dina pengawitan abdasna. Tingawitan anu sunatna dugi kana perkara anu wajibna. Praktek abdasna leres, praktek salatna leres, babacaan salatna leres, wuduna leres, salatna leres, dikirna leres, babacaan dikirna leres. Contoh, urang tos kabiasaan, niat mah tos leres, ngan babacaanna teu leres. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku. Sok kupingkeun cobi rata-rata maos teh walaul hamdu. Dianggapna lapad lao. Padahal aya domir di dinya.
La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Aya deui nu ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum. Eta teh sanes kaasup sidku tawajuh, da teu bener babacaanana. Niatna leres, abdasna leres. Mayun ka kiblatna leres, tapi aosana leres teu kaasup sidku tawajuh. Da kalebat kana sidku tawajuh. Niatna leres, mayun ka kiblatna leres, hatena ikhlas. Tapi ari macana ya hayu ya qayyum mah wayahna. Gitu. Wayahna. Teu aya dina luhul arab, tiluhunil arab wa aswatihi teu aya. Huruf kaf hayu jadi kayu. Teu aya. Tapi awasan la ilaha illallah sok seur tanu kabiasaan. La ilaha La ilaha illallah. Niatna sae praktekna praktek dikir mung babacaan salah teu kasup sidku tawajuh. Jadi sidku tawajuh mah pikihna kedah leres, aosana kedah leres, tauhidna kleres. Wayahna eta mangga eta bade sadiliyah, bade satoriyah, bade tijaniyah, bade rifaiyah kitu sanes, bade sanusiyah, bade idrisiyah, bade qadiriyah, bade naksabandiyah, bade qadiriyah wa naksabandiyah mangga ngan di samping ikhlas babacaana kudu bener. Pikihna leres, tauhidna leres, qiraatna leres. Wayah. Nu katilu kedah upawidu amri ilallah. Kedah ngagaduhan tekad dina kitab Kalimatut Tauhid Syekh Husain Wali nyarioskeun annal kasba fahuwa mujarradun. Saestu-estuna kasab kaula. Kasab ikhtiar abdi, babacaan abdi, bisana abdi maca, bisana abdi dikir, lain bisa ku diri abdi dibisakeun ku Gusti. Bisana abdi wudu, lain ku datiah diri abdi ditiasakeun abdi abdas ku Gusti. Murni meles tengah gaduhan tekad bisa dikir bisa ibadah ku dirina tapi ditiasakeun ku Gusti Allah. Tilu ta syarat saklek. Syarat utama dina sidku tawajuh bade tawajuna ngangge sadiliyah, rifaiyah, satoriyah, mutlak nutilu adalah keputusan ijma ulama-ulama tasawuf. Hiji wihan deui kedah ikhlas. Dua leres dina sagala perkarana. Sanes sungkul dina abdasna, sanes sungkul dina fikihna, sanes sungkul dina tauhidna, termasuk dina aosanana. Tilu kedah murni tengah gaduhan urang tapak tengah gaduhan ieu teh damel urang ieu teh murni pakluna Allah bimahdillah kurniati Gusti Allah. Nah upami teh aya nu tilu eta wayahna bade thariqah naon wae ge wayahna eta teh wayahna bisa jadi rampog thariqah mungkin kitu wayahna. Tos satu acan kana maqalah aya menarik dina fenomena thariqah di zaman Belanda. Kapungkur mah jamaah sekalian, tidak ada satu pemberontakan rakyat perlawanan kepada Belanda yang tidak dipengaruhi oleh thariqah. Ini camkan baik-baik. Perlawanan Kiai Agung Asnawi, Ama Tubagus Falak, pagentongan yang hijrah dari Mekah hijrah ke Mekah, berangkat lagi ke Banten, kemudian bergeser dari Banten ke Bogor melahirkan pondok pesantren pagentongan yang masyhur. Atas restu dan dorongan Syekh Abdul Karim At-Tanara yang bermukim di Mekah dan kemudian menyebarkan Qadiriyah Naksabandiyah ke seluruh penjuru dunia, bahwa perlawanan rakyat terhadap penjajahan Belanda sadayana ruh spiritna adalah spirit dari kelompok thariqah. Nu caket 1817 Mama Ismail Gunung Tanjung sareng Mama Ajengan Ali di Ciawi, terus sareng turunan Syekh Adroi, sareng mampu turunan Ki Adroi di Garut, barontak ka Belanda. Dumeh tiap panen, Belanda nyuhunkeun hasil panen,
Contoh upami panen hasil bumi tiap tahun tina ladang panen 100 disuhunkeun ku Belanda 20, ari ku Belanda hideung ditambihan jadi 50. Dan bahaya mah Belanda hideung. Sebab Belanda hideung mah tiasa ningali waktu penting. Ai Belanda asli mah kotokeun panona. Jadi dilawan penting mah sieuneuun Belanda hideung teh. Belanda bule mah. Belanda bule mah miwara ngagaji 100 dipotong tah ku Walanda hideung. Di jalan kereta kapungkur disebut Rodi Romusa. Saya tidak setuju disebut Rodi Romusa oleh Belanda. Sebab dalam dokumen di Belanda terdaftar registrasi pegawai nomor sekian mengerjakan jalur kereta Anyer Panarukan, meskipun faktanya banyak yang meninggal yang mengerjakan kereta di zaman Belanda dari Anyer Panarukan, betul banyak yang meninggal, tetapi Belanda dalam dokumen yang terdaftar sampai sekarang terdapat di Belanda bahwa gaji pekerja jalan kereta itu layak, normal, layak dan manusiawi. Nganku Belanda hideung dipencit gaji teh 100 jadi 20 nu dibikeun. Bahayana Belanda hideung. Tak jeung Jenderal Sudirman, lamun anjeun boga paluru 10, hiji keur nembak Belanda bule, 10 salapan keur nembak Belanda hideung pengkhianat. Nanti dikenal dalam sejarah ada 5 tokoh besar keturunan raja-raja Nusantara yang kemudian berpihak menjadi pengkhianat. 1 Kapiten Jongker. Kapiten Jongker nami aslina Ahmad Sangaji, keturunan ti Goa, ti keturunan Raja Bone nu aya di Sulawesi, kemudian berkhianat menjadi pengikut Belanda, diangkat ke Belanda jadi orang besar di Batavia, diberi tanah di Marunda, tapi kemudian oleh gubernur Belanda nu baru dipaehan. Hampir Jenderal Sudirman juga hampir terbunuh oleh para pengkhianat. Tah ningali gerakan penjajah ngagunakeun Belanda kideung. Pan di mana atuh aya ngajajah 350 tahun atuh betah-betah teuing lamun teu dibantuan ku Walanda hideung. Nggak ada logikanya penjajahan di atas muka bumi ini sampai 350 tahun. Nggak ada, paling lama Indonesia. Kenapa bisa lama? Ya karena dibantui, didaya sama Belanda-Belanda hidup. Tangkurak Belanda hidup, anu bahaya. Itu. Nah, terjadilah pemberontakan. Pemberontakan atas perlakuan hasil panen dicandak berlebihan oleh Belanda melalui Belanda Kideung anu ditambahan nilainya jumlahnya. Maka Haji Ismail sama putra-putra keturunan Ki Agrai Garut membentuk barisan nu disebut Syarikat Islam Abdeling B di tahun 2017 melakukan pemberontakan, memeh berontak diajak dikir Toriko Satoria. Emut kene film Janur Kuning Manawi. Kandina film Janur Kuning aya Kopral Komar nu pangwanianana. Eta Kopral Komar kunaon wanian dibere sugesti ku guru-guru ulam, ku kiai-kiai sepuh nepi ka dibere awak ayeuna geuning jimatna duka naon da teh azimah kitu nya. Dikangkalungkeun geuning ka dieu teh. Ngalawan Belanda ditembak teu beunang, kadang ditembak jadi mental gitu sanes. Maot nama sababiahna ti kait jimatna kena pager cenah bajana eta teh. Coplok ditembak ku Belanda Namru. Artinya tidak ada spirit perlawanan dari mulai Pangeran Diponegoro di Gua Selarong yang tidak disertai zikir, yang tidak disertai oleh ilmu-ilmu para ulama. Bahkan Pangeran Diponegoro perang melawan Belanda 5 tahun kirang langkung. Jangan lupa Pangeran Diponegoro adalah ulama yang bermadzhabkan dalam fikihnya Syafi'iyah, tauhidnya Asy'ariyah, thariqahnya Naqsabandiyah. Pangeran Diponegoro Naqsabandiyah. Jangan main-main. Malah punten Dahlan Sobur di Jakarta mun ayeuna mah gubernur baheula mah wali kota zaman penjajahan Jepang, kapitalis militer, fasis militer Jepang. Kenapa Soekarno setelah diculik dari Dengklok dibawa ke Jakarta untuk proklamasi tidak dihadang oleh pemerintahan Laksamana Maida? Karena ada lobby Dahlan Sobur. Dahlan Sobur dipercaya menjadi wali kota mun ayeuna mah gubernur di DKI. Kenapa Dahlan Sobur? Siapa Dahlan Sobur yang kemudian nanti menjadi tokoh besar di Irak, menjadi duta besar berkuasa penuh di Irak, dan ketika pemakaman di Irak, makamnya tidak jauh dari makam Syekh Abdul Qadir Jilani Qaddasa Sirah yang mengantarkan jenazahnya 5.000 warga Irak. Siapa Dahlan Sobur? Cicit Mursyid Naqsabandiyah di Padang. Jadi pengaruh kelompok zikir, pengaruh para ahli zikir, ulama-ulama yang menggarap bidang zikir, nusok disebut thariqah ku urang sadayana. Pengaruhnya untuk kemerdekaan, pengaruhnya untuk perjuangan begitu besar pada saat itu. Subhan. Kapungkur bade perang bedil teu gaduh, naon deui lain andalkeun lain eta lain jampe. Jampe-jampe eta disebut thariqah.
Anu kedah saum heula, kedah anu heula, teu ujug-ujug perang, teu ujug-ujug bambu runcing. Digodok dulu mereka oleh para ulama-ulama besar kita di tanah air ini. Ini membuktikan secara faktual pengaruh thariqah, pengaruh masyayikh-masyayikh, ulama-ulama yang menjadi syaikh tarbiyah bagi umat di dalam kondisi seperti itu sangat berperan penting. Nah, fenomena bergeser mulai IT tahun 1600 1700 mah murni duit 1800 tah 1800 ka dieu mulai bijil KW. Mulai bijil naon? KW ya. Siapa kelompok KW ini? Kelompok yang pemerintah VOC menyukai mereka untuk berzikir, mereka kholwat, mereka zikir, mereka saum, mereka adalah ahli ibadah, mereka dianggap terus-terusan berzikir, disupport ke VOC, tapi jangan mengobrolkan semangat perjuangan, diadu ke jeung rakyat. Belanda menggunakan kaki tangan, kelompok-kelompok dalam tanda petik yang menggunakan metodologi zikir supaya masyarakat terbuai tidak ingat kepada perjuangan untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Ini fakta biasa dicari na dokumen. Seueur kelompok nu diurus ku Belanda, geus ulah nyaho politik, ulah nyaho perjuangan, ulah nyaho penyajian, zikir mah ibadah we sing lecek. Dan itu terdapat dalam Sahih Bukhari. Banyak orang yang ahli ibadah, ahli zikir, ahli ngaji, tapi meninggalkan agamanya. Lebih senang sesama muslim untuk dibunuh dan dibantai oleh luar muslim, tetapi mereka akan bergembira, mereka segan melawan kekuatan kafir, tapi mereka senang jika sesama muslim saling bunuh. Itu dimanfaatkan oleh VOC. Maka muncul KW-KW, mursyid KW. Mursyid KW. Nah, tema kita seputar mursyid ya. Sebelum membahas tema mursyid, saya ingin mengatakan begini loh, Anda jangan anti thariqah ya, sebab kalau kalian anti thariqah nanti kufur malah. Thariqah itu adalah metodologi yang luar biasa, dia berkaitan dengan amal-amal zahir dan amal-amal batin, satu metodologi yang diracik oleh para ulama-ulama. Kenapa perlu adanya thariqah? Karena memang orang memerlukan metodologi yang selamat. Dari mana asal mula thariqah? Semua bersumber dari ajaran Rasulullah. Nggak ada yang tidak bersumber kepada ajaran Rasulullah. Urang dipiwarang nuturkeun mursyid, dipiwarang nuturkeun guru, dipiwarang nuturkeun orang yang ikhlas, dipiwarang nuturkeun orang yang bisa mengarahkan diri kita menuju Allah. Itu perintah-perintah Al-Quran. Nah, problemnya adalah sejak kapan thariqah bergeser, di masa apa thariqah murni, bagaimana output dari thariqah, dan harus bagaimana sikap kita memandang pada konteks akhir zaman seputar thariqah dengan ilmu syariat. Sebelum lebih lanjut, saya ingin mengatakan Syaihuna Khalil bin Ilyas Cibeunteur sareng amanah rawi keresek kantos nyarios ieu sanes jijieuna aya dina tukilan pun guru. Saur ayah Cibeunteur saha jalma nu thariqahan teu apal jampe adus-adus acan wayahna kapirengpeunan. Saur amanah rawi keresek saha jalma teu acan apal jampe cecewok hartosna teu acan ngaos safina takrib fatal muin geus thariqahan wayahna saur ama keresek mah jindik. Naon cenah? Jindik. Tos urang lebet kena materi.